Agin-gin ku ah. Ngawitan-ngawitan kula. Tata. Acut PSP aya. Oleh. Bagian GJR aya. Ampun Tia. Cepel kula nu sering. Sedebang sadaya. Bebel mangetnya patepan mah Abah Anton patepan lebatkeun di panggo seni Abah Anton di patepan silaturahmi dasa wengi jeput eta teh ngapalkeun mencung sieun sumbang ibu hajat anu cobi ah abah kapayut abah cobi pasti hajat lakuan mah nyangkakeun ieu laguna edan neng ayu pasti mah akin kin dai dai so kadinya pakaulan ka abah tu abah tu Neng Ayu, sayang Neng Ayu. Urang giri-giri. Abah nyangakeun bahar si bungsu, tong duaan ah sendiri iya lagu tepang sono nyangka ketika bodohan sakadar katulungan dikitu-kitu atur luas tehnia iya lagu patah bangsa
pulen pulen mana wio juga nak ampun jaga ken tika sakadar hatur lumanya sakadar hatur lumanya lohong yang dia lohong copi Pangais bungsu, ayah neng bulan. Iya lagu. Pangais bungsu, iya si cikake. Yang aku tahu. Patapa. Iya tu di perak apa tu? Iya pang. Kaliwar. Hey. Patapa. Iya pang. Tepang sono ibu kerja. Kudu ditung tun wae ya masuk kan ya kan ya. Di papanggung. Patepang mah di dia pisan teh tati anu bageun. Patepang. Patepang di dia pisan. Siapa mah kaceuri geura tingali teh tati. Dikitukeun apa dikitukeun pamugi bahan kata ti pamugi mah pamugi bahan ka anggo lumayan mah lumayan palipur kalbu lumayan lumayan palipur kalbu cobi yang kena kawi lo jangan tung tung tuh gitu disini sapara kancang yang gak kena yang gak kena tapi lumayan yang gak kena yang gak kena tapi lumayan dan izin hela ke apa iya lagu tepah sono haturan mah haturan kasadaya pap di abdi mah kemenyan separa kanca di rombongan di rombongan seni edah cekan Gusti lagu tukang sapa banjir
Kalah keprok tuh kenan. Cetelon ayah cuk milari ke pangeran. Seni mana cok seni mana? Boga panjen. Agung, para agung, agung, sor, para panitia, panitia, panitia. Pemerintah pun jadi juru depan narangan. Iyalah pun depan sana mata pangadi, iya iya panggung. Mana lima sugana kaangap. Jadi diri